biasa nasorok genana atau urang molah genana eta nikmat disebutkeun ku Gusti Allah kaula sadaya jasa dunia. Paingan cek sebagian ahli pikir man aropa nafsahu faqad aropa robbahu wa man aropa robbahu faqad jahila nafsahu. Sajalma anu nyaho kana dirina tangtu bakal nyaho ka Allahna. Sajalma anu geus nyaho ka Allahna pasti bakal rasa nyeta bodoh diri pribadina bodoh teu aya naon gitu rasa bodoh urang digerakkeun eta digerakkeun ku Gusti dilengkahkeun ku Gusti urang dikeredepkeun ku Gusti Allah dikeretekeun ku Gusti Allah dilisankeun nyata ku Gusti Allah itu pada hakikatna Allah saudara. Mana geuning sok aya saur ulama la ilaha illallah la maujuda la ilaha illallah la ma'buda la ilaha illallah la matluba la ilaha illallah la maqsuda illallah. Kade eta teh la maqsuda illallah. Daya deui anu diibadahan dinten ti Allah kitu. Daya anu disumri dinten ti Allah. Daya anu ditutup dinten ti Gusti. Tapi